Satu. Iya iya jigana ieu kadang eta keur latihan. Keur hawar-hawar sorana. Iya jigana power sia teh. Ngingsol sia bohong sia ku aing. Iya nu Eta bro. Bener bro. Awas awas. Cicing cicing cicing. Pan aing nu ngaduitan. Aduh, cantik dilawan. Nah, juragan, ayo juragan euy. Ayo balik ka baco ya. Iya, Bang. Bang. Beres juragan geus malele. Eta karena murid aing mantap. Bayaran mahi. Sia-sia aing ngagaji sia. Sok. Heh. Ah, meunang. Iya, aduh. Geus heula. Ah. Percaya ka si ringgit mah. Eh, bener ya. Omo iya. Omo iya, kudu iya. Mana tambahan naik weh. Ya, gaji Apa tambah. dia jeung kos kieu ge tibang si Asep we. Sorry tuh goblok. Sorry. Percaya ka si Ibro teh mah. Aing teh. Biasa di rokok penak apa biasa di Ieu barudak sinarieun ieu. Waduh. Kunaon ieu? Hah? Kangen abah. Kunaon? Kunaon? Kunaon Bang, kunaon? Suku eta ketika. Kunaon ieu Jang? Ah, Abah, uing eleh, Bah. Eleh kunaon? Tadi aya bara urang mah tujuhan. Aya tujuhan. Oh, Maksudna kagoronyo ka uing kabeh, Bah, uing eleh. Di mana ayeuna? Nu di hareup. Ayo. Ayo. Ayo, Mang, Mang, Mang. Ayo. Mang. Bang uing milentang. Hah? Milentang uing. Ayo. Di mana? Anu mana? Bah, tuh, Bah. Oh iya nu nangtang. Oh, iya tah. Mana anu mana? Eta ieu tah, Bah, tah. Ah, iya nu geus kana ieu. Iya nu ngaran si Asoy. Iya, Abah Asoy teh. Anu ieu. Bagian kolom. Iya, bagian kolom. Juragan. Ini siapa? Ini siapa? Ya. Iya, Abah Ini Asoy. lah. Cuma bagian kolot jeung kolot. Si mah tong nyaona naon. Ayo, Nyaona ayo. nyaona duit ya duit. Iya, naon? Iya, Pak. Kumaha sok? Apa bener mimpin paguron ini dia? Bener. Iya, anggota sim kuring anak buah sim loba nu ngilu ka Abah. Seakan dia kan kampung dia wilayah abi. Heeh. Wilayah saya. Bener, bener. Tuh. Lamun bapak nyieun dia, nyieun paguron dia anak buah ka mana anak. Tah, ayeuna mah kieu we. Lamun hayang selesai mah yuk urang ka ditu paguron. Ayo. Ayo. Kabarengan aing teh keur lapar ya hayang ngopi. Ayo. Bener. Ayo, sok. Bukan hayang lapar. Ayo. Sok. Ayo. Dahar. Ayo, sok. Ayo ke mana ya? Nyatuan. Ayo, masih jauh tuh. Ayo, nah, deket. Dahar. Ope. Lagi, lagi. Kalem atuh, Bos. Tah ieu padepokan Abah. Oh iya. Nya. Jadi seni Sunda topeng kaleng. Nya. Pusaka sinar layung kuning. Nya. Bukan rombongan. Nya, bener. Ayo sok. Ayo sok. Ah, ieu. Emang emang keur beureum. Ayo. Eta kumaha eta barudak? Ah, nya eta mah terserah. Nya bongana bos mah koret ah. Geus, diuk, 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 diuk. Aing rek ngobrol aja. Bahasa rek ngobrol sih dari sini. Ulah ganggu ulah garandeng. Bos aing mah Soalna kolot jeung kolot pesanana. Urang makan eta. Mang, Mang di dieu, Mang. Ayo, Pak. Aduh. Aja. Ya, Pak. Kumaha sok sok. Lamun Abah ingin paguron dia pasti murid-murid Abah, murid-murid kaula, ngilu ka Abah. Pasti. Harga diri Abah Hendar ataupun juragan Hendar asa diinjak-injak. Bener. Ayeuna mah tong segala aya emosi. Urang ngadu jajaten ayeuna. Oh, hayu. Arek ngaluarkeun naon Abah? Alah, ayeuna lamun tepikeun ka Abah eleh jajaten. Ya. Anak buah Abah mangga arek Perjanjian apa tah? Perjanjian. Perjanjian apa? Lamun anak buah Abah eleh, berarti anak buah Abah ngilu ka dieu. Ya, ya. Tapi sabalikna beureut lamun anggota ieu eleh, ngilu ka Abah. Abah. Oke. Dengan naon? Baik. Ya. Mantap. Eh, ari kalau aing mana tadi? Arek pake kuring. Mung aing mah. Kos mau bedo. Ayo. Aya perwakilan apa itu? Aya. Saha? Yo, Hei, ieu. nanda. Tah, ayeuna kumaha? Mak, mak, mak. Kira-kira na ieu. Tah ieu bos. Bos, nang tangan jajaten. Kira-kira naon yang ngadu naon ayo? Ngadu naon sok? Ya, jang daripada urang garalu teu paruguh. Bener. Mah goreng patut kos kieu. Ada sopan sambung aing. Eh, mending kieu we. Urang adu panco. Jeung saha? Ieu jeung ieu. Oh, nya ayo. Bila mana lamun ieu eleh, anak buah ieu ngilu ka dieu kabeh. Bila mana lamun ieu meunang, Setuju. Anak buah ieu ngilu ka dieu kabeh. Oh. Dengekeun ku sia dok. Lamun aing eleh ku si Asoy, aing baru pindah ka lembur bingung. Ya. Ayo siap. Ira. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Beres. Siapa? Siapa? Beres anak ieu. Eh, kan bisa eleh. Eh, bos yo. Sopan. Nu penting mah aya cau. Ayo. Sok ya, wasita, wasita. Bener, Bos. Balik atuh, Bos. Bila mana 5 kali ngajengkuk kali itu berarti eleh. Ngajengkang, ngajengkuk. Eh, oh, ngajengkang. Hidup cau. Ayo, ulah curang. Satu. Hidup curangan. Hindar, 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 hindar. Hindar, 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 hindar. Kita si hindar eleh. Teh golok anu cicing mang. Iya, Soy, ya. Mang cicing mang, cicing lah cicing. Iya, Soy. Apa iya? Mang cicing lain. Oh, begitu kecil lain mas ya. Mabok. Cicing lah mang ieu urusan euy mang. Nih, mang tarik cek cicing, cicing. Goblok ye. Kabeh ringit. Asoy, si Asoy teh si Asoy. Tinggalan aja lain. Oh, iya si Asoy. Oh, sorry sia gitu. Ini TikTok. Oke. Nah. Bro. Action. Tuh. Lain, Mang. Malah ngono itu. Gitu, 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 gitu. Lain, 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 lain. Kita, Mang, lain. Lain, kasih akrib, kasih akrib. Ada kasih akrib, lain. Akrib, akrib, ayo. Kasih akrib. Yo, yo, dua. Klo, dua, klo, dua. Alhamdulillahirabbil alamin. Yo, kopi dua. Dua, klo. Dua, Ber. Punya jangan tuh kuning nih. Ini jangan tuh kuning nih. Nah.